Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Dengan ridho dan karunia Allah lah pada hari ini kita dapat bersama-sama hadir di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Semoga kita senantiasa berada dalam keberkahan, keselamatan serta kebahagiaan lahir dan batin. Dan apapun yang kita rasakan pada saat ini, semoga senantiasa menambah rasa syukur kita kepada Allah Sang Maha Pemberi nikmat. فيحيي به الأرض بعد موتها إن في ذلك لآيات لقوم يعقلون صدق الله العظيم. Aku berlindung kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah Dia menciptakan kamu dari tanah, kemudian tiba kamu menjadi manusia yang beriman. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah Dia menciptakan pasangan-pasangan untuk dari jenismu sendiri, agar cenderung dan merasa tentram kepadanya. Dan Dia menjadikan di antara rasa kasih dan sayang. Sungguh, pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda kebesaran Allah bagi kaum yang berpikir. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah penciptaan langit dan bumi, perbedaan bahasamu dan warna kulitmu. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi orang yang mengetahui. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya ialah tidurmu pada waktu malam dan siang hari pada usahamu mencari sebagian dari karunia-Mu. Sungguh pada yang demikian itu benar-benar terdapat tanda-tanda bagi kaum yang mendengarkan. Dan di antara tanda-tanda kebesarannya Dia memperlihatkan kilat kepadamu untuk menimbulkan ketakutan dan harapan. Dan Dia menurunkan air. Maha benar Allah dengan segala firman. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma sholli wa sallim wa barik wa sallim. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Jika hari ini ada di antara saudara kita, teman kita, ibu kita, ayah kita ada yang sakit, maka sembuhkanlah ya Allah. Jika hari ini ada di antara teman kita yang tidak bisa hadir karena kepentingan, maka lancarkanlah urusannya sehingga bisa menyelesaikan urusannya sendiri. Jika hari ini ada di antara kita yang tidak mampu memikul beban yang berat, maka ringankanlah ya Allah beban itu, agar kita mampu memikul dari beban itu menjadi kemampuan yang sangat kuat. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Jika di antara yang berkumpul di tempat ini ada yang bersamaan 50 tahun perjalanan pernikahan, maka berikanlah kesehatan kepadanya, berikanlah rezeki kepadanya, berikanlah kemampuan kepadanya, berikanlah kebarokahan dalam hidupnya. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Jika hari ini ada di antara kita yang mempunyai masalah yang sangat besar, maka ringankanlah masalah itu dan selesaikanlah masalah itu dengan baik dan benar. Ya Allah ya Karim ya Rahman ya Rahim. Jika di antara yang hadir di sini mempunyai anak-anak yang sedang sekolah dan bekerja, ketika dalam menjalankannya mempunyai kesulitan, maka mudahkanlah semua itu. Semoga Allah memberikan perlindungan kepadanya. Bapak Ibu sadayana anu tiasa disebutkeun hiji-hiji kangge sepuh anu dikacinta Abah Kang Mustofa sareng painten cingkuring keamanatan kanggo ngawakilan Sayyidul Bed. Ieu teh aya acara naon
janten ieu teh teu aya acara nanaon mung saukur tasakur bini mah gitu paintennya teu aya nanaon. Mudah-mudahan sing dilindungi ku Allah teu aya karyaan nanaon. Da karyaan nanaon atuh da tuangan teu aya nya saya ya painten. Teras teu aya nanaon mung hiji anu hoyong dilumakeun bahwa dinten ieu atrapi tepatan mah enjing Senin kaping 7 Agustus 50 tahun yang lalu saudara testos minangkala pernikahan ambu sareng abah anu 50 tahun. Tah alhamdulillah itu satu kebingahan di ambu sareng abah utamina disaksekeun ku ibu bapak sadayana. Kita mau keluarga abah sareng ambu hatur nuhun pangulemna ka pengurus RW sadayana di dieu. Mugia dina salami pernikahan abah sareng ambu barokah kanggo sadayana. Berkah kanggo terutama abah ambu nantos ngabina di KWT di Burlansai Kebeja Uyunan. Mugia bermanfaat kanggo warga RW 7 sadayana. Hapunten abdi ambu abah teu cacanakan ya teh dah. Ya sareng patulus anu ditari teh ngararak kewe uina nyanak. Itu aduh kanggo abah sareng ambu kanggo kapayuna langkung jadi panjangkan umur Yuswa di paparin rezeki anu yang itu ada tuh udah bingung itu abah amunya yang mengucapkan itu mohon pangulungna ka abah mugia jantan pamunten keluarga sakinah mawaddah warahmah. Mulai taufiq hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langkung dipayun satacanan ngaturkeun nuhun ka sadaya tamu undangan anu parantos kersa sumping kana acara ieu nyaeta tasakur bini mah panginten anniversary pun biang sareng pun bapak anu ka 50 tahun. Abdi panginten ngawakilan ti para putra abah sareng ambu ngawilujenkeun ka abah sareng ka ambu anu parantos dugi kana waktosna dina ulang tahun pernikahan ieu anu ka 50 tahun. Panginten teu aya deui anu disuhungkeun ku para putra pamugi tiasa dugi sapertos abah sareng ambu tiasa ngajalankeun rumah tanggi dina aya ka yang sehat berkah rezeki sareng yuswana oge pamugi tiasa nyaksenan para putra panginten dugikeun ka ageng dugi ka dewasa dugikeun ka tiasa ninggal janten barangkali anu soleh sareng soleha. Doa nyuhunkeun pidoana ti abah sareng ti ambu kangge para putra pamugi tiasa nontek ngalaman sapertos ayeuna abah sareng ambu. Mungsa kitu panginten mudah-mudahan terakhir abah sareng ambu sing disehatkeun saterasna digampilkeun sagala rezeki. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin amin ya rabbal alamin. Mangga haturan abah. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, astagfirullah wa ala alihi wa sahbihi wa man. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarika lah wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh alladzi anzala. Bapak Ibu, disingkatnya
Tekin dengar di anak kasih sing kuring juga datang dan gimana acani teh ini teh namun dikasakan ba Allah tiasa mengkulung bongkok lagi patepung labung patepung wajah lebih mencatatna biasa sok sana serompok butut sekerasa kasumpingan alhamdulillah masya Allah nganuhunkeun kasadayana kayu di bapak saya anu ingin dia atuh naon da mahal dituangkeun saterus namun ala kadarna wae nganuhunkeun sakali deui kasadayana doa saneskan kana kusim kuring ditampi naon ari dugikeun mudah-mudahan sing kalaksanaan kusim kuring salametna sehatna panjang umurna sampun bojo eta rupina ditu singkat mah sakitu paling banjir lah itu baik pada wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun. Puji sinareng syukur kagungan anu maha gofur Allah subhanahu wa ta'ala dina danget ieu masih dipaparin widi mangrupi pamundut punraka ambu enok rusmana mangrupi rumpaka masa keemasan 50 tahun jatuh kramina ambu enok kalih abah abung mugia ngalangkungan rumpaka tasyakur laki rabi dina wanda kacapi suling karya cipta Abah Ono aransemen King Yano
Kang Elan juru kawi kusim kuring. Namung hapunten sanes ahlina mung sakadar pamundut pun raka hoyong dikawikeun kusim kuring. Sumangga ngadangukeun. Ku
ibadah kanu maha ghafur tebih tina mung sakitu anu kapihatur mugia janten ibroh sareng enteng khususna kanggo simkuring anu tos tengah tuwuh umumna kangge kasadayana anu hadir di ieu rohangan. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hadirin, terima kasih atas kehadirannya dan mohon maaf apabila ada hal-hal yang kurang berkenan. Marilah kita akhiri acara pada hari ini dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Aqulu qouli hadza wastaghfirullah li wa lakum. 3. Sekarang KWT. Ya. KWT KWT ini KWT aja. Kawin.